tatagi sareng tatagi kedah sing sae koma ulah ieu kan sabalik ngare urang di kota ieu urang kota sok kalah kanaon saling ngomongkeun geuningan kitu nya dijadian sinetron ibu-ibu ngomongkeun sok nonton sinetron nonton gosip gitu. Aya leuwih na dorol teh kagorenganana dibuat dina gosip ieu aya di bawah beda. Tatangi sareng tatangi kedah sing sae. Adab-adaban ka guru kedah sing sae, adab-adaban ka sepuh para sepuh urang sing sae. Adab-adaban kanu janten naon, kanu janten relasi upami di padamelan sing sae. Jabatan anu gaduh jabatan luhur kanu naon, kanu padamel-padamel di hanapeunana sing sae. Atuh padamel anu dihanap kanu saluhureunana sing sae. Sadayana estuning kedah naon berjalan di atas kahadean. Berjalan di atas kasampurnaan akhlak salaku naon muslim mukmin anu neladani naon tadi akhlakna Allah buktosna rahim sareng rahmaniyana Allah subhanahu wa ta'ala. Naon artina urang kedah tiasa meneladani sabab Allah depan parantos saur tadi ya parantos nyiptakeun urang teh kalayan sampurna. Perbuatan Allah mah teu aya nu sampurna. Saur Allah allazi ahsana kulla syai'in khalqa. Ihsan. Geuningan urang teh bab ihsan sok sering ngadamu ti para asati, ti para pangarsa kasepuhan, para kiai di dieu ge paegeuna. Ma'wal ihsan al-ihsanu an ta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. An ta'budallah yen anjeun kudu ibadah ngaibadahan ka Allah ka'annaka seolah-olah anjeun tarahu ningali Allah. Fa in lam takun lamun teh anjeun teu bisa ningali tarahu ningali ka Allah subhanahu wa ta'ala fa innahu maka yakin sajana Allah mah yaraka ningali ka anjeun. Ta ieu teh sanes mung saukur berlaku dina relasina urang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ihsan teh mung sanes saukur naon sanes saukur urang relasina urang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Namun ihsan teh oge berlaku kana saluruh aspek kahirupan umat manusia. Antawis tadi sepuh sareng putrana sing aya ihsan. Ulah daya sepuna kalahkan naon minamelan kamaksiatan atanapi kagorengan. Pedah daya sepuh nu ningatlikeun. Pedah daya jabatan atur korupsi geuningan di urang masuk itu tradisi teh. Pedah teu ditinggalikeun ku naon? Ku jabatan ya kuno naon kuno gaduhan jabatan anu luhur. Anu sami di antawis tatangiki kedah berlaku ihsan. Saur Rasul sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Teu sampurna kaimanan aranjeun teh kecuali urang pika cinta pikeun naon dulur anjeun naon wae perkara anu urang oge dipika resep. Lamun urang resepna dikiserian kitu nya dipasihan senyum ku batur atau urang oge kedah naon memberikan senyum yang terbaik. Kapan senyum teh sedekah gitu. Dari sedekah teh sanes wae mung saukur urang kedah naon masihkan ku harta banda ku hartos sanes. Bahkan saur Rasul sallallahu alaihi wasallam tadi at-tabassum fi wajhi akhika teh parantos mangrupikeun sedekah. Lamun urang alem diobrolkeun ku batur atuh urang teh ulah ngobrolkeun batu tak ibu-ibu mah khusus kanggo ibu-ibu. Oh maksudnya atuh itu rasa kana sadayana. Lamun urang alim di batur ku batur atuh urang teh sok
ulah janten tukang buah bau kabatu. Tah nu kieu mah teu ada disebut kenal geuningan ku agama sanes karma teh. Da yakin di mana orang migawe kana hiji kalakuan gitu ya. Hiji kalakuan anu tipi karaseun ku batu, tipi karaseun ku urang, da yakin batu oge naon bakal migawe anu sami. Maka ikhwati fillah yarhamukumullah, utamanya dalam bab interaksi sosial. Utamanya di bab eta interaksi sosial antawis urang, antawis papada jalmi sok seueur di antawisna naon gara-gara ucapan anu teu sae sok timbul naon paceng kadan. Di kota masuk itu eta teh antawis hiji tatangi sareng hiji tatangina kitu nya pabaur-baur sataun tarasa deui gitu. Aya nu gitu wah mudah-mudahan sarang tinggal mudah-mudahan. Margi naon inna syaitana yanza'u bainahum, dari setan mah pasti bakal merengkuh keharmonisan anu terjadi di antara sesama muslim pujalan naon wae. Dan desangkeun gara-gara ucapan anu teu sae ti budak upamina ti putra kasepuhna sok janten naon ngarungkankeun rumah tangga. Eta teh teu sakedik kitu. Rumah tangga wujud-wujudan gara-gara lisan teu dijadi. Janten wujudna ihsan teh sanes mungsa ukur dina segi perbuatan. Dina ucapan oge ihsan teh kedah ngawujud. Ucapan kedah sae ti istri kanu janten caroge, pon kitu deui ti caroge kanu janten istri sing sae. Kapanan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oge sebagai tauladan suri tauladan urang anu sampurna, anu maha sampurna. Kapanan naon khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Kuring teh naon kaula teh termasuk naon khairukum anu paling baik interaksinya dengan apa? Li ahli, dengan keluarga. Kapanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebat ka Siti Aisyah nanti naon geuningan ya lumayan cukup apa kaciri tara dipanggil itu ya lumayan wahai kau yang pipinya kemerah-merah bapak sok itu tara jadi orang gusti apa nulis korowat tapi terkenal ya terkenal kehilangan momen walaupun sekalipun orang teh ibu bapak sadaya parantos umuran gitu ya. Da Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oge pada nikah ka Siti Aisyah teh parantos susah. Tapi selalu ucapan, selalu tindakan dari papaesan kunaon ku kahadean anu sampurna, ku akhlak anu sampurna. Teu acan kantos sehingga Kangjeng Nabi Rasulullah sadayana naon ngagoro kasih Siti Sayyidatuna Aisyah ku pacariosan anu kasar, ku cariosan anu awong. Kapan urang teu kana buat eta teh sok lamun tiap urang boga masalah kitu. Ari urang masuk rada kitu ya eta sok rada minta ti Kangjeng Nabi. Termasuk si budak sami ya khawatir fillah yarhamukumullah. Sok seueur geuningan kajadian urang katinggalan katoyan dina berita-berita sing saliwar dengan kejadian miris anu membuat mata hati kita ngaraos miris ka cenah. Aya antukna putrana ngaburu bapana, aya bapana anu ngaburu budakna, aya tatanana anu ngaburu tatanana anu luar biasa. Tah ieu teh naon salah satu faktor tina paceng kadan nu aya di antawisna kaalaman ku urang sareng karanam anu urang salah sawisna naon teu anjeun
akhlakna Allah, kasampurnana Allah anu direpresentasikan ku rahman sareng rahimna Allah urang teu ditanjurkeun dina kahirupan urang sadinten. Ya. Nyarios urang teu diwong ku bibirna. Bibir urang teu diwong. Abang teu ulang teh apa nyarios teh kasar sareng kasar tuh. Padahal Rasul sallallahu alaihi wasallam la yastaqimu telempeng istaqama yastaqimu telempeng saurasul imanu abdin imana hiji hamba hatta yastaqima sehingga lempeng. Naon lempeng? Qalbuhu hiji ya, hatena wala yastaqimu jeung teu lempeng qalbu naon hatena hatta yastaqima sehingga lempeng naon lempeng lisanuhu janten kedah lempeng teh mun sadasaeueun naon perbuatanna anu ditenggarakeun ku Rasul sallallahu alaihi wasallam dina ieu anu ngajantenkeun ieu cirining naon ciciran kasampurnaan iman hiji jalmi teh dua perkara. Hiji istiqomatu qalbin, kadua istiqomatu lisanin. Naon ari istiqomatu qalbin? Ari istiqomatu qalbin teh istiqomahna hate. Nya kumaha kieu hate nya kudu istiqomah nya kedah sesuai naon tina tuntunana Allah Subhanahu wa taala nyicingan dina parentahna Allah Subhanahu wa taala ngajauhan tina naon tina larangan Allah Subhanahu wa taala anu disebutkeun ku bahasa agama sebagai taqwa. Da geuning saur ahli hikmah ya. Ahli suluh, ahli hikmah kata Nabi tasawuf lah panjenengan gitu. Ari hate manusia mah terklasifikasi, terbagi-bagi, tiasa diklasifikasi karena sababaha rupi. Aya nu disebutkeun hate anu sehat. Aya nu disebutkeun hate anu gering. Anu katilu kacidam itu Bapak ya rahmatullah jami'an. Ayat kasebatkeun hate anu pai anu parah cenah eta. Gaul ibu. Parah eta mah jelas. Kumaha teh anu pai teh? Hate anu pai mah qalbun fajirun anu lacut. Aya lacut teh namanya. Lacut ya atunan zalimun li nafsihi ta bahasa Al-Qur'an apa kitu. Zalimun li nafsihi, zalim ya saumur. Teu aya eling-elingna ka Allah Subhanahu wa taala saumur umur hicinga dina kamaksiatan ka Allah Subhanahu wa taala. Teu inget bahwa di alam dunia teh manehna diciptakeun ku Allah kedah naon? Kedah ngibadahan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga waktu nanti ayat naon ayat kapicin iwati diisian naon kamaksiatan ka Allah Subhanahu wa taala. Ayat kitu seueur. Jalmi anu parantos naon jalmi anu parantos pae hatena sanajan hirup. Tanu kitu talkineun teh kitu. Lakinu mau takum cenah dengan kitu. Hatena kudu ditalkin kitu. Supaya eling deui kembali deui ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, aya anu kasebat hate anu gering. Aya gering upaya teh siga urangnya eta moal gitu. Moal. Kadang ingat ka Allah, ingat ka Allah masuk rajana jadi bersolawat. Mun ingat ka Allah masuk ulang lagi dan buat beda lamun jeung teu inget ke Allah, teu inget ka Allah mah udah lagi surah. Jam 8 karek udah. Subuh dihijikeun di dieu jeung duaan. Jadi salat subuh suha.
subuh jeung duha. Kadang-kadang urang mah sok kitu eta teh urang pisan meureun eta mah. Mudah-mudahan ditebikeun sareng dirodatkeun ka imanan urang. Kadang-kadang maksiat ka Allah, kadang-kadang naon eling ka Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang nalika iman urang napahan teh naon sok urang mah taat ka Allah Subhanahu wa taala tapi dinalika urang keimanan urang ngirangan sok naon ngalakukeun kamaksiatan ka Allah Subhanahu wa taala urang teh. Tah nu katilu mah iman anu qalb hate anu sehat. Bahasa Al-Qur'an mah hate anu salim, qalbun salim. Mata ayat kasebat salimah geuringnya Bapak. Nah eta teh kitu mah ieu negara-negara naon ngajaga hate urang supados naon salim. Sehat. Selalu senantiasa naon paningali urang, panangan urang, soca urang, pangurung urang, lisan urang. Ya. Naon deui sampean urang sadayana naon diriksa dijaga supaya aya naon dinyicingan dina kaistiqomahan taat ka Allah Subhanahu wa taala. Tahnukir kasebatan qalbun salim. Maka saur tadi teu sampurna iman hiji jalmi lamun teh urang naon kondisi hate urang masih teh naon berubah sesuai dengan kondisi sareng selera urang anu biasa nama sok dikontrol ku hawana nafsu. Kumaha carana ngabersihan hate urang? Eta mah leutik bahasana geus we. Mudah-mudahan sanes fokus tiasa paham. Anu kadua, ciciren kasampurnaan iman hiji jalmi teh tiasa dicirikeun ku naon? Tiasa dicirikeun istiqamatul fil lisan. Istiqomah dina lisan. Aya lisan orang ngicingan dina kaistiqomahan. Soca orang ngicingan dina kaistiqomahan. Pandangan orang ngicingan dina kataatan ka Allah. Sampean orang ngicingan dina kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Sampean orang tarak orang diajak kana naon kana tempat-tempat anu berpotensi bakal ngajak orang kana kamaksiatan ka Allah Subhanahu wa taala. Tah nu kieu disebut naon istiqamatu lisan. Da geuning saur ulama suluk naon al-zahiru unwanul batin. Ari perkara lahiriah teh eta mangrupikeun naon? Mangrupikeun pintu gerbang pikeun naon? Pikeun masuk kana naon perkara anu batin. Janten aya korelasina eta teh. Semakin hade perilaku hiji hamba, maka semakin itu menunjukkan naon kualitas keimanan seseorang. Semakin buruk akhlak seseorang, maka itu semakin naon tiasa nunjukkeun kana kualitas burukna iman seseorang. Maka ikhwati fillah yarhamukumullah, tah di mana jalmi parantos tiasa naon meneladani kana kasampurnaan Rahman sareng Rahimna Allah Subhanahu wa taala, maka ku Allah pasti naon bakal dipasihan konsekuensi. Naon konsekuensina? Lilladzina ahsanu al-husna wa ziyadah. Duh, ayat tambahan. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Pikeun jalmi-jalmi naon anu nyampurnakeun akhlakna. Akhlak katatangina hade, akhlak kulawargina hade, akhlak kasampurna hade. Akhlak sagara nu paling akhlak dina raraga naon interaksi sosial di antawis manusia-manusia anu mukmin anu muslim saestu ning sampurna numutkeun kana naon kana tari kasampurnaan rahmaniyah sareng rahimiyah na Allah Subhanahu wa taala, maka naon bakal diganjar ku Allah ku dua ganjaran. Lilladzina ahsanu kahiji al-husna. Naon al-husna teh? Ari al-husna teh ridona Allah Subhanahu wa taala. Ridho di mana? Di alam dunia hungkul henteu.
ridhona di alam dunia katut alam akhirat. Al husna teh mangrumpikeun sawargana Allah di dunia sareng sawargana Allah di akhirat. Anu kadua wa ziyadah. Naon ari ziyadah? Sareng tambihan. Hiji-hiji nikmat anu diudag-udag ku ahli surga jaga di yaumil akhir insyaallah. Hiji-hijina kanikmatan anu teu aya di pangluhurna iwal tininggal kana raraina Allah Subhanahu wa taala. Maka pikeun jalmi anu tiasa meneladani kana kasampurnaan akhlakna Allah, rahmaniyah sareng rahimiyahna Allah Subhanahu wa taala bakal ku Allah diganjar ku dua ganjaran ieu. Naon nu kahiji al husna sareng ziyadah. Ridhona Allah tiasa ninggal kana raraina Allah Subhanahu wa taala. Mainkan ulah seueur-seueurnya pamarsa atuh pilih tos ieu. Insyaallah maintenan sakitu wae anu pusing kuring biasa tapi hatur. Mudah-mudahan ieu teh biasa ngajarkeun ilmu anu mangpaat. Da geuning seueur bungtosna ilmu anu urang dipelajari teu manfaat. Naon dari ilmu nu manfaat teh anu biasa tah nganteurkeun urang kana ridhona Allah Subhanahu wa taala. Da bungtosna oge seueur ibu bapak yarhamukumullah jami'an ilmu anu janten matak janten naon ngahijab kana amal-amalan. Kayak jaga di yaumil jaza ayat di golongan saur kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tah salah saeuna teh anu ditarik ku Allah teh jalmi anu ngaduhan ilmu. Ya. Apa yang engkau perbuat di bahasa Indonesia? Apa yang kau perbuat dengan nikmatku? Nah, seolah-olah ada pertanyaan seperti itu. Aku gunakan nikmatmu ya Allah wahai Rabbku untuk mencari ilmu sehingga aku menjadi seseorang yang alim, lalu kemudian aku menyebarkan ilmuku ke khalayak ramai di alam semesta ini. Kadzab seolah-olah. Naon kadzab teh? Lah waduh. Seolah-olah bohong. Saur Allah diteraskeun anjeun neangan ilmu nyupri ilmu ya. Ngorbankeun sagala rupi demi ilmu sanes demi lillah. Tapi naon supaya anjeun dikenal ku masyarakat, supaya anjeun disebut ku masyarakat sebagai orang yang berilmu. Orang nu rajin, orang yang rajin mencari ilmu, orang yang rajin mempergunakan nikmatna Allah untuk apa? Mencari ilmu. Tujuanana orientasina lain pikeun karena Allah Subhanahu wa taala, tapi pikeun lain-lain. Tah, maka hati-hati. Ulah barogi niatna masing-masing urang aya nu hadir dina ieu majlis di bumina sewang-sewangan, mudah-mudahan aya dina jalan lillah fillahi sareng billah. Jazakumullahu khair. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi